Zaman kieu aduh enggak corona ya jadi kudu ngirit imah ye hayam gara-gara teh munggah ya aduh weh sok lebaran haji teh oleh jarang munggah sing gara-gara gede lebaran haji pangor ting ih hayam teh bubur teh ya hayam Kabayan. Kabayan. Hoi, naon, Bah? Sakalian domba paraban. Aing geus ditahan wae, geus beres geuning ayam dengan domba. Ayam di cileupeung, ah. Lautas acos. Tahan wae ya aing Abah abah leuwihan ulah aing ngejukutna ge aing ngetuh ah aing mah aing teh ba aduh aing ba ah ba leuwihan geuning jukutna ge ngarit sakalian ka ditu ngarit ongkoh ah aing ning gara gede atuh domba ah sia tereh munggah ye ieu teh tereh munggah ye duh aing geus aing geus ah kudu ngarit sagala deui ah mana akan hoyong tepang aduh ni itu aduh aduh ni itu akan haji aduh
Abah di kafe yang ngarit deh ah. Aing ngitung, aduh, mana kira balik aing euy ah. Kangen lah. Urang geus sabaraha mang 10 tahun, 11 tahun lah kira-kira lah 11 tahun lah. Aduh, aing mah ngitung mana ka Arab aing mah aduh. Paul teuing aing mah maneh balik membawa budak, aduh, aing apa nama, aing membawa budak, kok aing dedot, aduh, perokok, ah, hitung, ah, aing hanas, ting, aduh, hanas, ting di kearabkeun, aing ah, di jengen malam Jumaah, aduh. Malam Jumaah teh, aduh, maraban domba deui, maraban domba deui, aing mah. Ulin jeung domba, deui aduh, aing mah. Si Abah nitah wae, deui ah, aing karorean teh. Bae waktu ah. Kelele ngalit malah, kan santai heula. Aduh, ada naon itu teh lagu naon teh gitu. Aduh, aing. Aing aduh, tunduk ah bae lah. Bae kewe, ah aing ngarit mah ah. Eh, we dan lah bae si Abah nunggu aing ah. Mana aing ngan ditah wae ah. Aduh, aing. Yeah.